teh. Eta ditaros agama kumaha? Islam sanes. Lain sanes. Lain. Kristen. Goblok sia mah kafir goblok. Kafir ada gitu. Aing anjing. Islam matek teh. Islam. Islam aya sabaraha hiji? Aya tilu. Oh, Hiji. Ah, di syahadat, Dua, dua salat, tilu, ah, tilu zakat, Opat. opat ulah hutang wae. Tilu, opat. Tilu nya. Tilu. Duitnya tong Pinter. disakukeun wae. Zakatkeun nya. Kalima, Pinter. ulah ngajedog di imah wae. Rukun iman aya sabaraha hiji? 10. Oh, hiji naon? Hiji modal, Dua, pemain motor, tilu, hah? Naon? Nu katilu? Heeh. Teh kotok, Opat, opat cicing, lima. Teu boga duit. Masih we goblok. Hey. Teu nyambung sia mah nya rukun Islam aya 10. Rukun Islam teh aya 5 mah teh. Ah, Sok terus? Hijina naon hiji? Hiji teh kotok, Eh, kemana wae mah teh mah. Dua syahadat, Cing 2 tambah 3 sabaraha? 10. Pinter. 5 tambah 4? 12. Pinter. 7 tambah 2? 13. Pinter. Hiji tambah hiji. Goblok. Gua sia we goblok. Sia. Ada hutang mana tuh dibayar. Lamun boga hutang kudu kumaha? Kudu dibayar. Oh, lamun teu bayar kumaha? Disiksa ku sia. Eh, embung ah nyiksa batur. Dibalas. Dibalas ku naon? Ku nyawa. Lamun boga hutang dibalas ku nyawa cenah Pak Ustaz. Kacau teh mah. Nya kacau aduh aing.